Pringgawasi. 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 Bismillahirrohmanirrohim. Sampurasun wargi-wargi sadaya. Waluya Dongeng Sunda. Gilang Kasnadi Channel Dongeng Sunda Kang Gilang. Sejam dari cerita karya Aan Merdeka Permana. Dina judul Pringgawasi. Lalampahan budak awewe umur 8 tahun anu diurus ku nagara. Alatan indung nages mawa tur bapana tiwas di pangperangan. Basa pajajaran di rajaan ku Prabu Surawisesa. Sangkan Pringgawasi dilatih ilmu kanuragan. Pringgawasi akhirnya diasramakeun di Pulau Gelis beranang siang. Sina diajar pangabisa khusus ke awewe. Tapi Pringgawasi teu betah. Manehna kabur nyusul-nyusul ke Jayagiri. Tur antukna ngilu dilatih ilmu kanuragan jeung kaum sinatria pajajaran di Leuweung Sancang. Tong hilap subscribe, like, jempolna, sareng bagikeun di medsos kasugri sadayana. Sareng aktifkeun notifikasi tanda loncengna supados teu kakantun carios salajengna. Kangge silaturahmi anu langkung raket diantos silaturahimna di kolom komentar. Kasugri pamiarsa, urang sami-sami pedar hiji carita dongeng Sunda karya Aan Merdeka Permana. Pringgawasi. Kasugri pamiarsa mitra kaum dangu anu mulya. Sate acan urang neraskeun hanca dongeng urang. Dipayun Kang Gilang sejak medar heula ngeunaan anu boga ieu lalakon nyaeta Pringgawasi teh ya. Ngaran ieu tokoh anu keur dipedar teh nyaeta Pringgawasi. Ai ngaran keur budakna mah Nyi Purna Katemis. Pangkat di pajajaran. Basa carita ieu nu lumangsung nyaeta pangkatna Basandewa. Jujuluk di nagara nyaeta Mahapatih Pringgawasi Sajayang Wungga. Hartina Mahapatih Wanoja anu bedas lir wajah anu cahyana ngagenclang. Ngalalakon dina zaman Prabu Ratu Dewata. Pajajaran tahun 1543 dugi ka 1550 hiji. Indungna nu katelah Nyi Ami Sarih bapana Ki Tonggala nyaeta prajurit biasa. Anu engkena baris ngadahup atanapi jadi salakina Suradipapar salah seorang senapati pajajaran. Kaharepna baris boga anak nu ngaranna Nyi Sulaliawasi. Anjeunna kantos guguru ka guru lahir nu katelah Ki Jayagiri nyaeta guru utama kerajaan Pajajaran ti zaman Sri Baduga Maharaja. Guru gaibna nyaeta Putri Kandita anu hirup dina zaman Sri Baduga Maharaja anu ngalatih rupa-rupa ilmu kawanitaan, usik buhun kawanitaan. Guru gaib anu kaduana nyaeta Rakrian Sancang nu hirup dina abad ka-7 ngalatih rupa-rupa ilmu kanuragan jeung ilmu gaib. Jurus penca anu diciptakeun ku Pringgawasi di antarana nyaeta penca maliput atanapi asu maliput ya, cendra babak sipur atawa ilmu ngaleungit, gagak lumpat atawa ilmu lumpat dina pucuk tatangkalan tepi ka saliwat jeung ngapung. Ieu jurus anu tilu asup kana catatan pustaka Ratu Nimbalasariwu. Nu saterusna nyaeta jurus penca sejena nyaeta tapak gahya waksa. Nyaeta tenggelan tanaga jero. Aya oge halimpeungan nyaeta ilmu lumpat dina beungeut cai napak sanca. Aya oge pupul bayu nyaeta ilmu tanaga angin tenggelan jauh.
Aya oge tampur gendam nyaeta ilmu meruhkeun batin. Aya oge saredam dulang nyaeta ilmu ngaremukeun barang teas. Aya ilmu sentak dulang nyaeta ilmu ngahancurkeun barang teas cukup ku ngagorowo. Jeung aya telik sandi nyaeta ilmu neangan tapak, ilmu ngambe, ilmu nyarita jeung sato jeung tutuwuhan, jeung batu jeung angin jeung seuneu jeung cai. Kamari tos kacaturkeun ka Sugri. Yen Pringgawasi ninggalkeun padepokan Kanuragan Sancang sabab hayang neangan Suradipapar, bebenena. Di walungan Cilutung wewengkon Karatuan Sindang Kasih manggihan beja aya di mana Suradipapar ayeuna. Pringgawasi kudu gancang-gancang muruba sisir kaler Muhara Cimanuk sabab kabejakeun Suradipapar keur merangan pasukan Cirebon. Padahal jumlah musuh jauh lebih badag batan balad anu dipimpin ku Suradipapar. Kasugri pamiarsa mitra kaum dangu anu mulia, mitra satia dongeng Sunda Kang Gilang kajo mantrakeun di channel YouTube Gilang Kasnadi Channel. Acan tepi pisan ka Muhara Cimanuk mah ngan Pringgawasi katut panumpang parahu anu genepan. Manggihan aya jung 2 anu pangeusina keur silih pentangkeun panah. Ari jung teh parahu ukuran badag anu pangeusina mun didedet mah kudu we asup genepul urang. Coba pariksa ku sia. Saha eta anu keur ngaradu nyawa teh? Ceuk Pringgawasi. Hah? Kami kudu ka ditu? Ceuk Ki Suda. Nya saha deui atuh? Sabab ngan sia anu bisa ngojay jauh mah? Kami kudu ngojay ka ditu. Ki Suda reuwas deui. Ngan lamun mumul waduk wungkul sia. Ngaku bajo laut bari mumul ngojay mah. Ceuk Pringgawasi. Eleh deet Ki Suda ngajleng kana beungeut cai suruwuk kok cepakan meulah beungeut cai. Maksudna mah murung ngadeukeutan 2 jung anu keur silih pentangkeun panah. Ulah mah teu bisa ngojay da tuh. Ceuk Ki Suranja jiga sieun ditita. Pringgawasi muralang. Kudu tah kumis ya. Ari eueuh ka mani mah? Omong Pringgawasi. Ki Suranja nungkut kumisna jiga sieun aya nu ngurung. Sabaraha lilati eta, katembong Bisuda geus datang deui. Kumaha? Ceuk Pringgawasi teu sabar. Teuing atuh. Teuing teh. Teuing kumaha? Bodok. Pringgawasi keukeu. Tapi Ki Sudaman geulih hanjat heula kana parahu geus aya di luhur rumah can wakaca carita darengha peranjug heula jiga anu beak ngapan. Mokaha atuh da ngojay teh jauh pisan kudu we 2 palma. Sanggeus reureuh sakedapan Ki Suda nyanyarita. Teuing atuh. Teuing naon? Pringgawasi mah geus nyentak deui. Mireunnya Pringgawasi gawena sasentak para lalaki nu kabeh ge kalangan begal caricing. Kumahan teu rek kitu da sanajan Pringgawasi teh awewe rumaja putri tapi da kapinteran ijen mah jauh ngalewihan para lalaki bedas. Nu dimaksud teuing teh kieu. Ceuk Ki Suda sanggeus napasna ayaan deui. Ki Suda apal ari kapal jung hiji mah eta bogana urang Cirebon. Ngan anu jadi leanana teh cenah teu aya pisan. Nu jadi layanana teh cenah teu aya pisan. Jika urang Sindang Kasih, tapi da lain balad nagara. Jaba di luhur Anegleng Ki Jayagiri. Pan Ki Jayagiri mah urang Pajajaran. Heeh, ceuk Ki Suda. Pringgawasi mungguh reuwas dumeh dina kapal jung anu diduga Sindang Kasih teh aya ngajega Ki Jayagiri guruna tea.
Ki Suda asal nageti Pajajaran pasti apal ka Ki Jayagiri. Bener gitu? Bener teteh anu merangan kapal Jung Cirebon teh ti Sindang Kasih. Bari tau Ki Jayagiri cacarita yen Sindang Kasih mah geus kaereh ka Cirebon. Piraku masayaan kalau jadi dunungan? Cek Pringgawasi. Nya teuing atuh. Da eta tinggorowok teh juga sora urang Sindang Kasih. Kami apal lentong urang Sindang Kasih, Talaga atau Raja Galuh mah jika kitu. Cek Ki Suda. Pringgawasi mah ulang Ki Jayagiri basa deui sancang kungsi ngadongeng. Yen Talaga Raja Galuh jeung Sindang Kasih teh baretona karajaan anu ngabawah ka Pajajaran. Ngan diolo-olo malah diperangan sangkan bilu ka Cirebon. Palibanan Raja Galuh jeung Talaga talu ka Cirebon. Tapi sabenerna ari Ratu Rambut Kasih mah nyaeta anu ngaratuan harita di Sindang Kasih teu ngarasa talu. Sanajan kungsi adu jontor jeung nyisi teh armilah utusan di Cirebon oge. Nyanyi Rambut Kasih tetegaeun rakyat miluang kelang ka Cirebon da bisi jara dikorban. Nya akhirna mah Rambut Kasih teh ninggalkeun karaton ngantep rakyat nasina bilu ka Cirebon arasuk Islam. Ceuk Ki Jayagiri harita. Jadi kasimpulanna nama Sindang Kasih teh ngabalat ke Cirebon senajan tanpa ratuna. Nganaha ayeuna make aya laporan kapal Jung Sindang Kasih merangan pasukan Cirebon di Balungan Cimanuk. Aing ada keneang ka ditu ayeuna. Cek Pringgawasi berjulang luncat kana beungeut cai. Lain ngagejebur ngojay tapi ngagunakeun ilmu napak sancang. Sapasang sukuna tim kocepak muncak beungeut cai mungguh aneh aya jalma geus salumpat dina beungeut cai. Nya aneh soteh cek ukuran zaman ayeuna da ari harita mah sakur jalma sakti pasti boga pangabisa model kitu. Ketah ari di barat mah kungsi aya percobaan lumpat dina beungeut cai ngan pedah dibantuan ku sapatu jebrag ngan teu laju 10 meter teh geus tigorobah sabab beakeun tanaga. Hayu tuturkeun cek Ki Suda. Atuh parahu anu ditumpakan ku genepan teh nyurubuk nuturkeun ka mana leosna Pringgawasi. Tetela Pringgawasi lumpat napak sancang teh muru kapal bah kapal 2 anu keur silih pentang. Ngan bae geuning anu mitujul nama kapal urang Banten teh. Mangke heula ulah wa kami nuturkeun manehna kuria kita lajeng ku Jampari. Ceuk Ki Suda. Sabab ratus-ratus panah atawa Jamparing teh ting belesat silih balos di 2 kapal teh. Kabireuh pisan da awak Pringgawasi oge keur ditarajang ku puluhan Jamparing anu jolna ti kapal urang Cirebon. Ngan lubuhan Wanoja Sakti puluhan Jamparing anu ting belesat teh babarik pisan ditahanna. Malasina balalik deui ka nu bogana jeung ari mireungeuh. Gerakan amah eta teh jurus pupul bayu anu sababaraha kali ditembongkeun ku Prabu Surawisesa basa meraikeun kepungan pasukan panah Cirebon. Harita ti wewengkon beureum getih Sumedang Larang. Prabu Surawisesa dikepung wakul buaya mangap ku pasukan panah Cirebon. Basa ratus-ratus panah ting belesat ngarah-ngarah awakna sapasang dampalin ngan Prabu Surawisesa nyurungkeun ka hareup. Panah kapehanana baralik deui ka nu bogana. Sawarehna ranceb miru ka awak anu ngablesatkeun panah. Pringgawasi oge nyurungkeun sapasang dampaleunna abringan panah baralik deui ka nu bogana. Ngan eueuh anu kabeunangan sabab pasukan panah Cirebon geus darpa dina galadak atuh panah mah ukur ranceb dina awak parahu. Boh Prabu Surawisesa boh Pringgawasi tapis matakeun jurus pupul bayu. Kusabab 2 anana disuprih ku guru anu sarua nyaeta Ki Jayagiri minangka guru besar pasukan Pajajaran anu katelahna balad sariwu balamati raja. Pringgawasi ayeuna ajeleng-ajelengan dina beungeut cai. Geus kitu ngajleng kana dek parahu.
Sanggeus aya di luhureun galadak awakna beblesatan ka ditu ka dieu. Saban anu kabeunangan saban pun koceak ting darang saban anu keuna pupeuhan dampaleungeun Pringgawasi. Atuh posisi barat Cirebon jadi kacau, utamana pasukan panah geus teu bisa tugas deui sabab geus dilempeuhkeun ku hembatan Pringgawasi. Pringgawasi dikepung ku puluh-puluh prajurit Cirebon ngan hiji oge eueuh nu bisa ngimbangan kapinteran Pringgawasi. Saban anu nyobaan ngadeuketan Pringgawasi pasti awakna ngaceleng ka tukang dipeupuh ku jurus tapak gahya waksa. Eta tenggelan gunturan nggunakeun tanaga jero. Mabur oi. Cek salah seorang ti maranehna nitah ka juru mudi ngajauhan eta tempat. Da nyawa kapal Jung Cirebon tengah jauhan muruka muara laut Jawa. Dasar si kecing sia. Cek Pringgawasi. Bari ngagetok salah seorang prajurit Cirebon ku gagang gobang geus kitu gajeleng manehna turun ka cai. Lumpat deui ngagunakeun elmu napak sancang lumpatna murukan kapal anu disebut bogana urang Sindang Kasih. Memeh tepi ka denge anu jojorobokan. Pringgawasi. Nyalamun zaman kiwari mah yel-yel meureun hidup Pringgawasi kitu kasugi pamirsa. Bisa jadi orang Sindang Kekasih geus dibejaan ku Ki Jayagiri ye manojeg gagah nu ngajorang kapal orang Cirebon teh katelahna Pringgawasi. Ki Jayagiri bugupai tina galadak sangkan Pringgawasi unggah ka Najung. Atuh kusabab kitu gajeleng deui Pringgawasi teh ngajeleng ka luhur galadak. Sabot nu araya dina galadak masih keneh gogorowokan muji ka Pringgawasi. Manehna mah geus cedok nyembah ka Ki Jayagiri salaku guruna. Nya Ki Jayagiri ngusap embun-embunan Pringgawasi semudeudeuk. Sataun campleng aing teh neuleus sia. Panyana teh kojor diroweg ku Durviksa leuweung sancang, ceuk Ki Jayagiri. Ceuk Pringgawasi jajauheun diganggu dewe dedemit leuweung cenah nu puguh mah dirina teh kalah disuprih rupa-rupa elmu ku anu ngageugeuh di Karang Gajah basisir sancang. Paingan pangabisa sia lipetikel. Bo aing ge ayeuna mah eleh ku sia deuleu. Ceuk Ki Jayagiri ngaheuheuh bari seuri bakat ku bunga. Ngaheuheuh seuri bakat ku bunga. Mangke deuleu. Aing heran. Nah saha anu mangkuk di Karang Gajah? Sabab aing teu apal. Ki Jayagiri tumanya. Aya sapasang jalma ngerora keneh pisan. Nu awewe manelahkeun teh Ibu Ratu Putri Kandita. Ari anu lalaki manelahkeun teh Rakian Sancang. Ceuk Pringgawasi. Ngadenge omongan Pringgawasi panon Ki Jayagiri sasat bolotot jiga eudeuh ngajol tina kongkolakna. Nyarita naon ari sia? Moal wah beureuh sia teh. Pokna. Ah, itu meureun anu beureuh mah. Sabab ngaku namanya kitu. Bari nerangkeun yen dua anana oge jalma araneh kacida. Kami teh dibawa ka Jojontor Karang Gajah. Tapi ari geus diponclot mah kalah ka di jero Karaton Agreng. Nya kalah ka aya di jero Karaton Agreng. Rasaan teh asa ngobrol jeung maranehna teh ukur sapoe jeput. Tapi nah ari kaluar ti dinya mah geus kaliwat bubulanan. Ceuk Pringgawasi. Pringgawasi habener weco pajah dibere rupa-rupa paelmuan aneh. Timimiti bisa cacarita jeung batu jeung tutuwuhan jeung sasatoan jeung angin jeung cai jeung seuneu tepi ka diajar bisa ngaleungit. Tapi Ki Guru, kula mumul boga pangabisa tanpa batas wangen mah. Lamun dibere ilmu ngaleungit kumaha mun terus ngaleungit sieun sabot kitu. Heug jampena poho deui. Meureun kula teh moal kadele deui Ki Guru.
moal kadeleku ki guru jeung ku si Sura dipapar. Ai heueuh. Kumaha ayeuna manehna? Nah eueuh di dieu. Tapi Ki Jayagiri jiga anu henteu ngabandungan pananya Pringgawasi. Sabab keur manehna mah jiga aya nu di pikiran anu leuwih penting lian ti eta. Kulambo ngobrol deui jeung cai jeung tutuwuhan malah jeung dedemit. Sabab kabeh nyaralahkeun urang salaku manusia. Cenah manusia mah tukang ngarusak alam. Cek Durwiksa aing teh kudu aing tukang cicing di leuwi. Dina caringin, dina sedongguha. Sabab mika cinta alam sangkan beuteuh. Tapi ku manusia mah kalah kadira ruksak. Kitu cenah. Cek Pringgawasi. Sabab disangkana Ki Jayagiri teh keur mikiranan pailmuan anu dibikeun ku Ibu Ratu Putri Kandita jeung ku Rakian Sancang. Putri Kandita nya, cek Ki Jayagiri ngunyem. Nyapan Ki Guru bareto kungsi dodongeng ngeunaan Putri Kandita. Pajah hirupna kira antara 50 atawa 60 tahun kalarung. Tapi nah geuning rupana mah angger jiga rumaja umur welasan, cek Pringgawasi. Tapi benar sia ge panggih jeung jalma nu ngaran Rakian Sancang. Pringgawasi unggeu. Tokoh ieu mah hirupna ge kira tahun 780-an. Baru hampir 700 tahun katukang. Tah, ayeuna mah Ki Guru nu beureut teh. Sebab jajakan nu ngaran Rakian Sancang teh paling umur 18 tahunan. Kolot keneh si Sura dipapar. Cek Pringgawasi beri netep ka jauhna sabab sebenarnya mah maehna tegas nineung pisan ka ieu jalma teh. Rakian Sancang mah manusia zaman baheula deuleu. Cek Ki Jayagiri bari saterusna nerangkeun. Yen cenah Rakian Sancang teh anak Raja Kretawarman ti Tarumanagara dina abad ka-7. Manehna sanggeus rumaja ngalalanah yang tepung jeung jadi bapa. Ti Sancang nguru ka Tarumanagara ngan bapana geus tilar. Saterusna laju ngalalana ka tanah Arab tepung jeung Sayyidina Ali. Di ditu milu merjuangkeun naluk-nalukeun wilayah Arab anu acan asup Islam. Balik deui ka Sancang bari mawa oleh-oleh ajaran Selam. Nya tepi ka kiwari. Aya urang Sancang anu baroga agama Selam Sunda wiwitan. Cek Ki Jayagiri. Selam teh maksudna mah Islam kasugri pamirsa ngan baheula mah meureun keur mimiti. Aya mah ngucapna teh lain Islam tapi Selam. Maksudna mah Islam da teh cuma zaman baheula mah nyebutna teh Selam cenah kitu. Mangga urang teraskeun. Sadaya anu ngadarenge munggu hookeun, ari hookeun mah eta kulalampahan Pringgawasi make dikersakeun tepung jeung jalma buhun. Pringgawasi oge ari geus didongengan kitu mah jadi ingat, da mun teu salah mah basa di Ciklet, Ki Jayagiri kungsi dodongeng sarupa kitu. Tapi dalat we poho, komo basa manehna jonghok jeung Rakian Sancang mah. Mangga heula Ki Guru. Tapi nah ari ieu urang Sindang Kasih make pipilueun ngelawan urang Cirebon. Lain maranehna mah geus ulun kumawula ka Cirebon. Cek Pringgawasi netep seukeut ka urang Sindang Kasih anu baroga ieu jung. Aing mah geus lila. Geus lain urang Sindang Kasih. Sabab aing kabeh geus salawasna hirup satia satuhu ka rambut kasih. Cek salah saurang anu jiga nama pupukuna. Pringgawasi netep ka guruna jiga anu hayang nampa penjelasan. Atuh daradan Ki Jayagiri teh nerangkeun yen bener ieu sabubuhan jalma nu boga kapal jung teh urang Sindang Kasih. Tapi anu satia satuhu ka Nyi Ratu Rambut Kasih nu jadi raja di kerajaan Sindang Kasih. Maranehna teu narima Sindang Kasih kaereh ka Cirebon sabab kahayangna jadi nagara merdeka. Lamun mah ngindung paling ka Pajajaran, kusabab kitu nya ieu sabubuhan jalma teh milih lunta ti Sindang Kasih anu geus dikawasa ku Cirebon. Malah gawena ganggu ka Cirebon sanajan jara dibegal.
kutan ieu teh komplotan begal. Nah ki guru ge ayeuna teh geus kabaud kana pagawean begal. Pringgawasi Morelang. Pisalekeun sia ge nyatana si Suradipapar geus jadi begal deuleu. Tapi da lain sabegal-begalna da ieu mah ruket jeung urusan politik. Ceuk Ki Jayagiri. Nya Pringgawasi ge ngarti aya urang Pajajaran nyameureun ka asup urang Sindang Kasih nu jara dibegal sabab Cirebon geus ngaembargo pangabutuh pangan urang Pajajaran utamana hasil laut. Suradipapar ge pajah gawena teh mimpin begal pikeun ngajablan kapal Cirebon anu ngekut uyah. Jigana Cirebon ambek tepikeun ka ngirim arbana perangna ka Muhara Cimanuk tepi kabegalan pati di dieu. Di mana ayeuna si Suradipapar? Bahwa masih kene galungan itu di darat? Cek Pringgawasi Hariwang. Beuh, aing kakara ingat. Ayo, sia mantong ka darat. Bisi picalakeun sia keburu kocor. Cek Ki Jayagiri. Cenah jang meraihkeun kekuatan tentara Cirebon teh dipancing sina ngalurug Suradipapar. Tapi galungan teh kabagi duanya di lautnya di darat. Ari geus nyaho kitu mah gajleng Pringgawasi turun tina galada kapal lumpat deui napak sancang ngan kaburu digeroan ku Wisuda. Capek deuleu napak sancang bae. Sabab sia teh bakal galungan deui di ditu. Ceuk Wisuda. Nya kahartieun ku Pringgawasi. Nu matak gajleng manehna teh unggah kana parahu leutik nu dieusian ku ganepan. Ngan ku sabab dianggapna leleda Pringgawasi ngajawang pangwelahnya ngawelah sorangan meuni gancang kacida. Parahu leutik teh asup ka Muhara Walungan anu leuwih leutik. Di sisi walungan geus katembong anu keur galungan jalma pabelasan dikepung ku jalma aya kana 100 urangna. Di tengah gepungan aya hiji jajaka anu keur nguwak ngawik gobang. Hate Pringgawasi ngalenyap. Kumaha teu rek kitu da jajaka anu keur aya di tengah kepungan teh nyatana Suradipapar. Gajleng. Pringgawasi ajleng-ajlengan teh dina kijang mesat. Manehna ngajleng asup ka tengah-tengah tingkeran musuh. Nangtung ajeg satukangeun Suradipapar sasat patonggong-tonggong. Ari maksud Pringgawasi masangkan bisa ngalawan musuh nu aya ditukangeun jeung hareupeun. Jadi moal kabongohan. Menorok kaya Suradipapar teh gawena bepureulitan da hayang ngalieu ka tukang. Ya Gusti Agung. Ya bener sia teh si Pringgawasi. Gusti. Jeung Suradipapar merilit. Belentrang kadenge suara gobang diadu da cikeneh sirah Suradipapar teh eudeuh dihampol ku gobang musuh. Mencadok sia. Montong wakang kabacot. Lawan tuh musuh sia. Cek Pringgawasi. Manehna mah teu mamawa pakarang seukeut ngan saban dampaleungeun nahan hampolan gobang musuh. Saban musuh ngagoak sabab pigeulang asremuk. Gobang ge tepi ka ngaceng. Beungeut sia ayeuna mah. Rada bewos. Hoream ngurut janggotnya. Cek Pringgawasi ngomong tonggongeun Suradipapar. Dumeh Suradipapar ngukut kumis ngukut janggot. Oh waktu jang ngurutna lah. Tembal Suradipapar bari hut hayat nuwal ngawikeun gobang. Nah digawe naon? Mana eueuh waktu jang ngurut janggot? Waktuna beak. Tunggal lamunkeun sia. Panyana aing moal panggih deui jeung sia. Ceuk Suradipapar. Peletak Suradipapar ngarenjag sebab mun-munanana ditaeke ku Pringgawasi. Hor, kalah neke teh. Cek Suradipapar beri musapan embun-embunanana. Ngan sabot kitu gobang musuh geus dihembatkeun eudeuh ngarok sirahna. Atuh Suradipapar teh bisa lilang usapan sirahna da kaburu kudu mengparkeun panarajang. Sabot kitu ari Pringgawasi mah geus bisa meruhkeun welasan musuh-musuhna padahal manehna teh ngalawan ngandelkeun pakarang. Teu ngalawan ngandelkeun pakarang. Saban musuh narajang ku pakarang, saban eta pakarang teh dikepeskeun bari satengah dipurilitkeun. Atuh leungeun musuh anu keur nyekel pakarang teh milu kapurilitkeun tepi ka tulangna misalah. Sia beleguk teh teh ngagehan batur. Cek Pringgawasi. Beleguk kumaha ieu teh?
Tembal surah dipapar anu padahal manehna keur hut-het nahan panarajang musuh. Sia kagabah nu ding aing geus kojor. Nya ada bom dilatih depan dia tuh. Lentra. Surah dipapar geus nahan panarajang musuh deui. Pringgawasi mah malah geus mengkorkeun musuh pikeun kasakitu kalina. Kasugri pamiarsa, mitra kaum dangu anu mulia. Urang cekapkeun dugi ka dieu heula pedaran acara dongeng carita Sunda Pringgawasi karya Aan Merdeka Permana. Tong hilap subscribe, like, bagikeun di medsos Kasugri sadayana. Aktifkeun notifikasi tanda loncengna supados teu kakantun carios salajengna. Wilujeng kantun permios. Waluya Dongeng Sunda.